Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netalakeun sakumna opsi tur sawangan timang pirang pihak patali jeung dilarapkeunana PSBB atau lockdown kasup ti Wagub Jawa Barat Ulul Ruzanul Ulum ditampa. Tapi pihakna ukur bisa nepikeun indikator patali jeung kaayaan Jawa Barat ke pamarentah puseur. Kukituna PSBB teu bisa ukur dilarapkeun di hiji provinsi. Nalika diwawancara satu tas rapat paripurna DPRD Jawa Barat pada Senin isuk-isuk 28 Juni 2021, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun prak-prakan dilarapkeunana PSBB atau lockdown mangrupa wewenang pamarentah puseur lantaran ngaubkeun sababaraha provinsi. Upama ukur Jawa Barat anu ngalakonan PSBB, eta gubernur anu dilandih Emil Ngembohan ketaksa model kitu henteu efektif. Pihakna ukur ngajukeun sawatara indikator patali jeung kaayaan Jawa Barat ka pamarentah puseur. Sawangan timang pirang pihak ka asup Wagub Uu Ruzanul Ulum jadi salah sahiji sawangan keur dituluykeun ka pamarentah puseur. Harus koordinasi dengan pemerintah pusat. Jadi gini ya, kalau hanya Jawa Barat melakukan PSBB, DKI tidak, Banten tidak, Jawa Tengah tidak, itu tidak akan efektif. Maka PSBB itu harus kewenangan pusat, karena melintasi provinsi-provinsi. 2020 mengajarkan kalau PSBB-nya hanya satu daerah, itu daerah lain tidak sama aja bohong. Samemehna Wakil Gubernur Jawa Barat Uu Ruzanul Ulum miharep Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil medalkeun kawijakan lockdown lantaran dirina leuwang rumah sakit di Jawa Barat digegekan ku pasien COVID-19. Budi Hartati, Bandung TV.